Ilmu tambahan sebagai ahli falak. Ini diharapkan memberi juga dalam pemerintah daerah tersebut agar para anak-anak muda yang masih belajar di masa kuliah juga diberikan semangat agar mereka belajar falakiyah dalam keluarga, dan kita kemudian bekerjasama dengan badan syariah daerah Kabupaten Garut dan beberapa pesantren yang memang ahli-ahli bidang falakiyah, sehingga mereka itu ilmunya ilmu pesantren tentang falakiyah tidak di sekolah di Ngelos, ngabahas wartos nu atos-atos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca beta sadaya durabah nu jauh di Pilemuran waang di Padesan anu tunu tetap ramah lemur mantuk Banjar Karang Pamidangan. Teh karaos menit murid leungit jam datang sekolah bacana gunta ganti poe abong arek bangun anu mempen. Kacida pesan betah na hirup di alam dunia. Kiwari kasempatan anu kacida pisan saena bakal nepangan salah sawios pupuhu di kantor Kementerian Agama. Bade nempangan Bapak Haji Cecep Hidayat. Sampurasun, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Rampe. Sehat Pak? Alhamdulillah. Aduh seger saunnya banyak. Seger. Harus semangat. Harus semangat. Dintos dinten ke seberapa ya orang teh? Katujuh. Dinten ke-7. Katujuh. Ini terus dalam respon lainnya. Terus bade sepokan. Nah kan saya tersedia orang Gunung Catur sarang Pak Haji minangka pupuhu di kantor Kementerian Agama Kabupaten Garut. Iyana atas ngajabat sabarasasi pada dia. Tilusasi. Masih enggak. Jadi tilusasi teh saumur jagung. Sarua jeung Jepang nyerang Indonesia saumur jagung. Tapi insya Allah mudah-mudahan biasa bertakwa di dia. Nyerangan warga Garut, nyerangan warga dina aing bade ngabimbing mental ge spiritual atas Pak aya kaparasaran. Ayeuna teh bangsa urang kae nu pina nuju aya krisis banyak di bidang-bidang kemampuan. Iya. Upami kamari urang mantaskeun penanggalan, awal penanggalan saum, awal penanggalan hari-hari besar. Eta tos rada sesah nu pina jalmi. Upami telepan Bapak nyangat gaduh hiji gagasan kanggo memperkuat supados ahli-ahli hitung. Sebabnya pemain bahasa agama hisab. Oke rupiah benernya kanggo nentukeun eta. Terus deui kumaha gagasan nu bade ditawarkeun ka masyarakat urang? Terus alhamdulillah puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala dan pribados ngaraos gundah-gulana ningali kanu perkembangan para pakar di bidang hisab rupiah anu ayeuna teh para kiai, para jenang, terus saraya gitu, sehingga dibutuhkan langkah-langkah generasi penerus. Nah, Kementerian Agama tentunya gaduh pamaksadan anu seurang sabun saya lah. Kumaha cara supaya generasi muda resep gitu. Resep cara hitung-hitung ngaisar dulu ya. Terutama kalau penanggalan awal sasi Hijriah, di awal sasi Ramadan atau gitu. Termasuk cara mengukur kiblat. Pak pendekatan model kumaha ke anu bakal disangat. Rencana saya generasi tertarik teh kumaki teh sadayana urang kali teh pondok di pesantren. Ayeuna mahasiswa-siswa anu menuju sekolah di madrasah di aliyah terutama rencana abdi teh bade melemparkan sebuah gagasan balebetkeun kanu kurikulum nyata muatan lokal. Oh, jadi mulok. Jadi eta khusus di sekolah agama atau di sekolah? Ya, rencana tahap pertama di sekolah agama lah, di madrasah aliyah. Insyaallah. Mudah-mudahan kapayuna kurang kan resep mutang hitung sinko segala macam lah gitu ya. Basic di pasihan materi kanggo khusus ngabahas tentang hisab secara rupiah. Tapi rencananya kapayuna
kumagi di tiap siap madarti aya ahlina tangtos abdi bade ngajak kesamaan tawis badan isa peruyat daerah Kabupaten Garut sareng madrasah aliyah. Dinangtos ke guru teh bakal ditutkeun kadinya. Dilatih, dipraktekkeun. Malihat ayeuna kudu bade melengkapi ku data elektronik alat antiasa meneropong eta mah kamu ya itu kalau pendukung eta mah gitu. Ancaman tersedia kauninga gagasan pakemenang tes luar biasa pisan. Mudah-mudahan non rupiah nu janten pemaksa biasa diijabah. Dan orangnya ngantor sarosna margi upami generasi ieu tumpul tangtos eta ilmu hilang. Tangtos saya bilang. Kadituna umat sesat. Sesat kayak kumaha kayak banyak guru urang batur gitu kan. Aing mah aya saya di Garut terus siap murang kali lulusan ti aliyah ahli jeung palakia. Luar biasa. Luar biasa. Pak, kalau program mempermudah sebuah tertarik tadi kan modelnya di model seperti itu. Ayo gak di lulusan di sana membebaskan biaya apa nanti kamu? Insya Allah kita Kemenak kerjasama sareng Badan Amil Zakat Nasional Garut. Sareng Bazna. Anjeunna siap nge-backup murang kali anu siap bisa dia menekuni khusus bidang falakiah aya riweuh ti Bazna. Oh, jadi marorangga remaja kade mau jangan nu galaga kang teu saralen nu karasep nu garanda tong hariwang tong ringrang upami gaduh prestasi tangtos aya riweuh aya hadiah aya kelebihan nu tiasa ngitung nu tiasa etang-etangan nu gaduh keseriusan sok baktikeun elmuna sing teknan sing nonomina teh bener-bener kanggo ngahasilkeun sesuatu kanggo umat gitu ya Pak. Kamu Garut teh gaduh potensi Di antara gaduh laut. Oh, laut. Anu tempat yang paling strategis kanggo ningali eta si hilal. Eta di Garut. Tiap kamari badai boboran habis para kanca di BHS untuk Pemda angkat ke pamungkur. Ningali didinya kumaha apakah leus teu enjingna puasa. Mungkin oge di nu kaping 20 salapan atau 30 badai saya Ramadan badai ini pemantauan deui kita. Mana kalau konsep pengembangan pusat pemantauan. Ayo ke rencana kapan? Nah, pada di lembaga itu kumargi Garut teh gaduh potensi anu luar biasa. Abdi gaduh gagasan. Hoyong ngadamel pusat observatorium bulan. Pusat observatorium bulan. Jadi non kanggo mantau atau mantau bulan sama bos kap nya. Nah, bos kap gitu. Di Bandung. Di mana rencananya? Rencana di pinggir laut. Di Cikalet. Apalagi di Cikalet lah, paling tepat Cikalet. Dari selatan biasanya. Selatan. Nah, eta jadi wisata edukasi kamu murang kali. Wisata edukasi kamu murang kali. Religi oge gitu kan. Kumaha can ali bulan, salat gedungan ditingalikeun. Dinya biasa. Modelnya kumaha Pak engge? Nah, dibangun swadaya atau nampi aya sentuhan pemerintah. Kantos ieu teh mengrupikeun hiji kolaborasi. Abdi bere merdih lah. Ka Pemda Bupati, mudah-mudahan beliau juga setuju kamu menyiapkan sarana sarana di POT eta. Anu biayana tangtos agung. Tangtos juga abdi oge bade ngajengeun ka Kementerian Agama. Kumagi di Jawa Barat gaduh namanya di Sukabumi. Tahu biasa bumi. Garut itu juga gaduh gitu. Magi tempatan sami sareng di Sukabumi strategis kamu pendidikan bulan. Jadi aya potensi edukasi wisata religi yang di sana. Pak, anu terakhir, kemarin Bapak juga aya di channel Ngalos, dalam ngabas 100 aya tradisi ngabedah babasan seputar. Aya istilah carincing peueuh kancing sareng petani keke. Kumaha eta ngamaknaan eta tah? Fatwa sareng tugas Bapak di sana. Carincing peueuh kancing sareng petani. Itu artinya setiap suatu anu bae digemutan dilakukan bener-bener kudu diperhitungkeun. Bener-bener direncanakeun sematang mungkin. Dihitung segala resiko-resikona. Sehingga saja urang melangkah, saja urang nyarios, urang janji dihitungkeun heula resiko-resikona. Apakah berdampak positif teu atau negatif? Lamun kira-kira positif lakukeun, lamun negatif entah. Artinya sing carincing sing bener-bener berarti kehati-hatian kewaspadaan kemudian sing bener-bener diperhitungkan semaksimal mungkin berbagai resiko gitu kan. Luar biasa kan tapi terus utamina kanggo mojang jaka morang kali nonoman eta teh carincing bagi anjing saling bagi teh
bahasa urang, bahasa indung urang. Memulai bahasa Sunda Abbas. Memulai bahasa Sunda Omat. Kedah nonton channel Channel Ngalos. Ngalos. Ngalangkong ngabas atas nu atas. Sakitu nu kabeatur kata kita sudah dari panjang ke bakal panjang, dipendekkan baik cerita mah pendek. Insya Allah sampai syukur sakai bakal pandai upami aya sesuatu hal anu pantos anu sae anu pantos ditaroseun ka pangusaha. Siap. Insya Allah ka dieu urang damel deui. Atur hapunten anu kasuhun. Tah kitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan cari sadaya atur nuhun sakali deui sapertos biasa hapunten nu kasuhun pangampuran nu kateda di basa kita pataki nanti tiki dari duga priyoga malum jalmi teruput telepat tina kalepatan. Cak urang teu dihandeup siang, urang teu dihanjual siang para tinyokot ninggalkeun. Babasan suku kapungkur warisan orang tua urang. Kusahadi lamun lain urang. Lujeng kantun billahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.